tuh RT mawa bansos, bantuan sosial di corona dibikin kan ini mah iya bantuan sosial sembako iya duitna di mana teh di corona cek ini bejakan ke corona nuhun mudah-mudahan corona sing panjang umur goblok kita ini atuh tuh mantok corona diduakeun ku ini panjang umur ih najis ting eta ih sangka ku ini menang corona jelemak meureunna ih amit-amit mudah-mudahan sing sarareh haturang di masalah sadayana amin ya Allah ya Rabbal protokol kesehatan bebas di dieu nya alhamdulillah ulah pakai masker oh aing mah makal di kantongan tah atuh teu dipake atuh aing ceramah make masker kumaha ngomongna aing jaba masker na aing mah beda utang pamajikan sabelah dipake masker jaga jarak hese ieu cing atuh pake mah pake protokol kesehatan teh teh pas sedek-sedek kitu eta jaga jarak cuci tangan geus aing wudu ya kudu ya cuci tangan bae alhamdulillah jaga jarak eta awas ya Allah ya Rabbana pan babaturan yang petugas covid kaji muliar kemana-mana jaga jaraknya atuh teu kudu di bejaan aing mah jaga jarak wae kira aku aing ceramah ngagulung jeung nu hadir atuh ieu sadana ieu ho buktina ieu aing sabaraha meter ka jamaah ayo jaga jarak paling memahami protokol kesehatan cek eta babaturan atuh lain di ceramah wae kiai cenah jaga jarak nah di imah ge jaga jarak jeung saha ya jeung anak jeung pamajikan aya sing ngatur aing jeung anak aing bisa jaga jarak jeung pamajikan aing teu bisa emang aing sameter nah cicing ini cicing siapa ini milu seuri was ngarti wae cicing emang aing make remote itu mau jadi anak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala bis samai wa huwas samiul alim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar wasalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال الله تعالى أيضا بسم الله الرحمن الرحيم
afatumarunahu ala ma yara walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu liutammima masalihal amal. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Pengatur-atur penata acara nu kuring dipeh hormat wabil khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar masyarakat Kampung Cibarengkok Barengkok tak gitu bejaan panaing kakara ka dia Barengkok lemurna Barengkok osina malah lempeng anu satekah polah geus berjuang berkorban hayang menang ridho Allah, hayang menang syafaah Rasulullah. Dibungkus eta perjuangan jeung pengorbanan ku hiji bungkusan anu mulia nyaeta peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu eusina pangajian, eusina ieu pangaosan nya cangkang nama peringatan Isra Mi'raj tapi eusina pangajian, eusina pangaosan. Naon ai pangajian tina kalimat pangajen, naon hartina pangajen? Harga. Disebut deui pangaosan. Pangaosan tina kalimat pangaos, naon hartina pangaos? Harga. Mudah-mudahan cocok jeung harti sing sajalma nu ngariung di tempat pangajian balikna menang ilmu, menang doa ti ulama ti kiai, maka eta jalma-jalma bakal boga harga, bakal boga pangaos di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amal nin amin. Amin semangat mantau henteu. Pengajian gigireun imah pura-pura teh nyaho. Aja begitu. Salaki sia eta kitu teh. Kiai geus gegerewekan nerangkeun wudu, nerangkeun salat. Ditanya ku pamajikanana, "Lah di imah ge kadenge ieu." Maaf, lain masalah ku ngadenge dina masalah pengajian, lamun hayang boga harga di hadapan Allah kudu daek ngariung aya perjuangan jeung pengorbanan. Perjuangan naon? Daek ngalengkah di imah ka majelis taklim. Pengorbanan naon? Rela ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di jero imah. Ngabelaan riungan jeung kiai jeung para jamaah di majelis taklim. Balik menang ilmu, menang doa ti kiai, karah jadi harga di hadapan Allah. Amin eta mah. Nah, gitu negara domba. Insyaallah sing jadi harga ieu riungan, amin. Ya Allah ya Rabbal. Kula ngagera-gera naik, lain gara-gara yang naik protokol dengekeun. Sok tahu siapa. Atuh aing teh geus 3 poe ka musibahan denge. Naon banjir Karawang Cikampek. Masuk berita TV. Pesantren aing kakeum. Nyungsrikeun sama bunga sugan goblok sih. Aing sedih sia nyengir. Dirang baras ya mantuan maka Cikampek. Nyungsrikeun sih. Santri kitab-kitab na loba nu barase, nu bala lajur. Ya Allah, keun bae ceng. Masalah harta leungit teu masalah bisa disiaran deui, nu penting jiwa salamet. Jadi sapoe sapeuting eta banjir ngeueum Cikampek gara-gara bendungan Cikampek teu kuat nahan daya tampung air. Akhirna dibudalkeun. Tungtuna masyarakat nu beunang jadi korban. Jadi tetangga desa mah 2 korban jiwa. Bapak-bapak menantah karena kapanggih puting tadi mayitna. Nu hiji budak leutik can kapanggih. Mudah-mudahan keluarga nasi bisa lalabar.
sebenarnya mawas ragu ini tadi tega ninggalkan barudak santri bangunan luka ke serada rendah di lemur kula mah geus reda naon sababna cai banjirna ngalir teh ya tapi lamun anu di perumahan Cikampek encan reda karak sebagian sabab ngeyembeng caina teu ngalir jadi lamun ka kula mah numpang lewat mulu cai jadi antara jalan ieu pesantren ieu imah ieu jalan raya doang sungai bae gede tadi videona di deuleut ka Abah tadi tabah ieu tah pesantren pula ieu kakeum Mbah kakeum tadi memal ini aing sabil hate mah ninggalkeun tatangga jeung santri aing teu tega mun teu indit ka dieu aing ngabayangkeun beungeut sidik kerebeh mewek lamun aing teu datang bener teh sidik ya pikirkeun antara dua wajah tatangga jeung santri anu keur sedih kebanjiran nu hiji deui wajah sidik mentak sing bandar ya Ustaz Sidik mayarna ka aing ngabelaan heula ka dieu kitu protokol awas dah jadi kula ngamanfaatkeun waktu supaya fardu kasamper sunat kalampah sabab ieu teh tiap waktu nu datang kiriman bantuan dararatang TLS MT Ormas dararatang kula parat teuing tadi mereka subuh untung nu kudingan ngabatalkeun sabab teu diizinan akhirna kula jadi satgas di ditu nubuan posko bantuan beas anu sari minu aku anu baju-baju layak pakai sehingga dibagikan langsung ke masyarakat nu kena dampak banjir di Cikampek nya kaubaran sok sanajan imah najara rebol kekeh bae sedih pengungsi dan adu di musola adu di kobong adu di sarara istirahat geus di dieu bae santri pereheula mun bisa maneh baralik heula dah ka lembur masing-masing moal bah rek di dieu ngabantuan alhamdulillah jadi tim SAR barudak di ditu bagian ngabagi-bagikeun sumbangan ka mana-mana ka masyarakat mudah-mudahan sing diberi kekuatan barudak santri di ditu amin ya Allah ya Rabbal jadi kitu tadi ngageura-geura teh sabab kula memang keur kaayaan kieu lamun teu aya musibah kieu anu nimpah lemur kaula kula ge moal ngageura-geura nyantai bae engko kula teu narima dua tempat tiba heula kaula mah sapeuting hiji bae naon sababna hayang seueuh silaturahmi jeung jamaah seueuh silaturahmi jeung panitia lamun puas silaturahmi jeung panitia jeung jamaah maaf kuncina eta nyambung duduluran tapi coba-coba kiai ngaripuhkeun panitia atuh sambutan geus beak acara geus beak kiai can datang-datang pan liat hulu eta panitia bener teh akhirnya jadi fitnah ke panitia di masyarakat di jamaah lah bohong menan boro-boro ngontak lagi warican datang kiai nah sebab lamun ngayakeun mulu dan rajaban maaf lain hajat pribadi mulu dan rajaban mah hajat salelembur sedengkeun nu salelembur teh ka panitia eta masyarakat aya nu pro aya nu kontra di mana-mana lamun kanu pro eta panitia jamaah pro ka panitia di mana mau balik can datang ulah wakadina teu datang eta mau balik tambak we can datang pasti ngupahan bae ka panitia sabar tawakal ieu ujian ka urang tapi anu kontra lain deui mah hido we tutukangan aing teu baheula aing teu percaya si eta jadi panitia tuh bener teu geus magalak ka panitia teu mayar-mayar acan deui eta nu panggalakna mungkin itu biasa nu tara udunan eta teh ya Allah jadi resikona rajaban muludan lain hajat pribadi tapi hajat salelembur lamun dina teu datangan jadi fitnah salembur tatangga desa ngaraledek ngomong we ngondong sono buktina eueuh tuh bener teu wirang sarere beda jeung hajat nyunatan ngawinkeun paling eta mah wirang masa keluarga di mana mau balik kiai teu datang teh tapi lamun rajaban mulu dan maaf hati-hati kabeh kaberot-berot salah lembur gitu bahkan panitia apa nepi ka ngungsi panitia daripada imah yang dekepung cenah ku jamaah ya Allah mak tadinya dilema tadi makang Sidik kura teh memeh ini di dieu bae ngabelaan tetangga masyarakat yang santri apa ingin dipae dua masalah eta ternyata anu ngablegbeg nu da beugeuh aing eta beugeuh Sidik eta jadi kapelet aing
tekulan noel supir Adi mil geus berangkat pancen beres asar langsung ke ditu biur jam 3:30 berangkat sugan dari Tenjo deket boro mah lewat Jakarta tol Tangerang keluar Balaja Timur terus 3 Raksa Tenjo iya geus Tenjo mil tuh inget Tenjo mana ya Allah geus ngaliwatan Abah Uding Allah mayarham Tenjo biur ya Tenjo mana iya Tenjo ujung dunia gitu aing can nepi ah bener-bener ya sidik ngajebak aing deh baik ku aing dibelaan ngajebak deh alhamdulillah nepi oge alhamdulillah aku sabab iki resiko dalam mengondang kiai jauh bijaksana ngatur waktu supaya kiayeuna teu kapentingan teuing jeung kiayeuna bisa ceramah muaskeun jamaah eta tadi usulan teh kitu ya lain hayang gura-gura naik lain kulang ieu keur pikiran keur kabagi dua ya antara nu kolot jeung anu ngora eta nu kolot tetangga aing nu ngora di dieu kitu maksudna panitia aya calon nanti aya ya tadi nawaran sidik nawaran kai aya lulusan aliyah nu bener tahun 45 najis teh lulusan tahun 45 sedot ku sidik eta mah alhamdulillah bisa silaturahmi ka dia mudah-mudahan kula niat langkah kula ke silaturahmi sing jadi ubar hiji ubar jang kula dohir batin sing disehatkeun atau ubar yang tatangga kaula anu keur dibere musibah diuji keimanan aku Allah sing beka sabaran ku Allah Subhanahu wa taala ubar nu katilu jang urang dieu kudu silaturahmi ka dieu insyaallah bakal panjang umur digampangkeun rezeki sing dijauhkeun tina wabah amin teu rame ana corona tah eta corona teu daekeun mantok di Indonesia teh gara-gara aya nini eta ngaduakeun ka corona atuh RT mawa bansos bantuan sosial di corona dibikin kan ini mah iya bantuan sosial sembako iya duitna di mana teh di corona cek ini bejakan ke corona nuhun mudah-mudahan corona sing panjang umur goblok kita ini atuh tuh mantok corona diduakeun ku ini panjang umur ih najis tinggi teh sangka kuning ini menang corona jelemak meureunna amit mudah-mudahan sing sarareh haturang di masalah sadayana amin ya Allah ya Rabbal protokol kesehatan bebas di dieu nya alhamdulillah ulah pakai masker oh aing mah makal di kantongan tah atuh teu dipake atuh aing ceramah make masker kumaha ngomongna aing jaba masker na aing mah beda utang pamajikan sabelah dipakai masker jaga jarak hese ieu cing atuh pake mah pake euy protokol kesehatan teh teh pas sedek-sedek kitu eta jaga jarak cuci tangan geus aing wudu ya kudu ya cuci tangan bae alhamdulillah jaga jarak eta awas ya Allah ya Rabbana pan babaturan yang petugas covid kaji muliar kemana-mana jaga jaraknya atuh teu kudu di bejaan aing mah jaga jarak wae berapa aing ceramah ngagulung jeung nu hadir atuh ieu sadana ieu buktina ieu aing sabaraha meter ka jamaah ayo jaga jarak paling memahami protokol kesehatan cek eta babaturan atuh lain diceramah wae kiai cenah jaga jarak nah di imah ge jaga jarak jeung saha ya jeung anak jeung pamajikan aya sing ngatur aing jeung anak aing bisa jaga jarak jeung pamajikan aing teu bisa emang nu aing sameter nah cicing nini cicing siapa nini milu seuri was nu ngarti wae cicing emang nu aing make remote atuh mau jadi anak geus sakitu bae geus nya ngaduanya terus ka mana ini dia bae hadirin hadirat rahimakumullah mudah-mudahan segala rupa pengorbanan para panitia baik harta tenaga pikiran sing jadi tabungan amal soleh
ulah ragu tina sodakoh jang ibadah jang agama mah Allah Rasul nangis ngajamin. So Rasulullah mana naqasa malun min sadaqatin bal yazdad bal yazdad bal yazdad. 3 kali Rasul mengulang eta kalimat. Harta yang kau sodakohkan di jalan Allah itu harta bukan hilang, justru bakal ditambah ke Allah. Tak mudah-mudahan ya ekonomina, rizkina, usahana urang dieu sing leuwih berkah. Wabil khusus para alimin ulama, para kiai, para asatid, guru-guru simkuring nusami nafahati haflah mubarakah kersana abah kesepuhan nusami kusimkuring dipihormat. Mudah-mudahan sini paranjangkeun yuswana. Oke ke aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri nusami kusimkuring dipihormat. Tipain mang orang sami-sami manjatkan puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat mugia salam mugia tetap sallallahu alaihi wasallam Allah dilungsur ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, atba'ut tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna, khusus urang nu hadi di tempat mudah-mudahan urang sadayana ngasingkeng yang syafaatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mengenai Isra Mi'raj sing kuring moal ngabahas sebab musabab diisrokeun di Mi'rajkeun Nabi. Naon sababna? Sabab nu apal kana sabab Isra Mi'raj iwalti nu ngadamel sabab saha Allah Subhanahu kan pedah loba riwayat cenah Isra Mi'raj Nabi teh gara-gara Nabi prihatin dikantunkeun ku istrina tercinta Sayyidatuna Khadijatul Kubra radhiyallahu anha ngantunkeun sedih Nabi dikantunkeun ku paman Abi Thalib anu sok jadi benteng tina perjuangan anak sedih Nabi dikantunkeun ku para putra-putri anu saroleh-sarolehah sedih Nabi bahkan dina waktu eta disebutkeun amul hazan tahun nu pinuh ku keprihatinan geus keluarga nu dipikat cinta waralafat mararaot ditambah-tambah disabotase ekonomi ku Abu Jahal teu bisa dagang teu bisa usaha perih Rasulullah ngantina kaprihatinan dijalani ku Rasulullah ku sabar akhirna Allah cenah ngahibur ka Kangjeng Nabi ku perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Ayat ini menyebutkeun cenah sebab gara-gara langit jeung bumi pagul-agul cek langit di kulama boga bulan cek bumi di kula aya tanu cek langit di kulama aya bulan aya bintang cek bumi di kulama aya laut aya gunung indah. Ternyata langit eleh sabab bumi nyebutkeun di kaulama aya jalmi anu paling mulia paling dipikat cinta ku Allah nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyerah langit tidinya minta ke Allah supaya Nabi Muhammad diangkat ke langit. Aya nu nyarioskeun eta nganu jelas sebab musabab Isra Mi'raj hanya Allah yang tahu saja. Cuma dengan kejadian Isra Mi'raj Nabi yang urang mah nu arariman aya hikmahna yang nu halaladir aya hikmah naon hikmah tina diisrokeun di Mi'rajkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi naon asep hikmahna nu kahiji nambah kekuatan iman ka Allah iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Jawab tiba ngucapkeun sallallahu alaihi wasallam ini hese parolit sia nya muludan rajaban semangat sia aing ngadengen ngaran Nabi teu ngajawab sholawat tetep mangtaat sia jawab sallallahu alaihi wasallam tadi tiap ngadenge ngaran Nabi disebut jawab sungut ulah cicing. Nabi ngancam siksa jelema anu iman ka kaula ngomong cinta ka kaula tapi tiap ngaran kaula disebut eta jelema teu ngajawab shalawat maka kudunya eta jelema pangkorat-korat masa dunia. Ieu teh diisrokeun di Mi'rajkeun Kangjeng Nabi Muhammad jadi berkah kena kencengan ngomongna bisi nu gigireun keur molor kaudangkeun sallallahu alaihi wasallam cek nu molor teh aya naon shalawat
itu. Jadi hikmah nu kahiji naon Isra Mi'raj Nabi teh datang kekuatan iman ka Allah, iman ka Kangjeng Nabi. Mantak ibab imam kudu diguar ti heula, bab akidah kudu dibereskeun ti heula. Naon sababna? Maaf urang masih mayoritas resep karena mulut dan rajaban bener teu. Tapi aya sebagian kecil umat Islam masih kene nganggap nu kieu teh haram. Rajaban muludan teh bid'ah dolalah. Da ieu jurig nyiwiri setan milu meja. Mamake pakaian Islam ngaku-ngaku Islam asup ke lemur-lemur umat Islam, tapi hati-hati jeroanana rampok-rampok iman rek hancurkeun akidah. Ulah kabawa ku sakaba-kaba. Siga bener ucapanana padahal rek nyengsolkeun akidah urang. Iya kan rajaban eueuh ti nabina, nya perayaan kikian doang kina mah can aya. Can pernah Nabi ngayakeun perayaan rajaban make tenda make panggung sound system segala rupa can pernah. Atuh pikir we ku logika ku akal Nabi rek nyawa tenda ka mana? Ai peringatan nama aya. Maksudna kumaha Kang Haji? Ai perayaan eueuh ai peringatan aya. Atuh aya peringatan nama. Ai perayaanna eueuh can aya. Nah, pan beda kalimatna ge peringatan jeung perayaan beda. Kudu ngaji bahasana heula. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Kudu kadinya. Aya kategorina naon kategorina ieu perayaan ngan jero na aya peringatan gitu. Peringatan dibungkus ku perayaan. Ai perayaan teh naon? Dirayakan, disiarkan, dibesarkan, nu teu aya diayakeun. Nu tadina eueuh panggung, eueuh tenda diayakeun, da bubar ge ieu rajaban dibongkaran deui. Leres teh? Coba ieu kembang menang teh marana balik plastik. Leres teh? Ieu perayaan tapi eusina aya peringat. Naon aya peringatan? Nginget saha Kangjeng Nabi. Lamun dina ieu acara penting nginget Kangjeng Nabi dina masalah perjalanan Isra Mi'rajna eta. Sedangkan macakeun nginget-nginget peringatan mata, nginget-nginget perjalanan Isra Mi'raj Nabi, macakeun Isra Mi'raj Nabi geus aya ti nabina. Pan Nabi balik Isra Mi'raj teh langsung nyaritakeun pangalamanana di payunan Abu Bakar Siddiq, di payunan Siti Fatimah putri tercintana. Begitu beres dicaritakeun ku Nabi pengalaman penting tadi di Isra Mi'raj teu aya karaguan saeutik oge dina hate Abu Bakar Siddiq langsung ngajawab saddaqta ya Rasulullah, aku membenarkan apa yang kau alami tadi, aku membenarkan apa yang kau ceritakan. Bahkan Fatimah menangis ketika Rasulullah nyaritakeun ditinggalikeun ku Allah keur Mi'raj aya awewe loba disiksa di neraka, nangis Siti Fatimah. Itulah peringatan nanti dirayakeun ku Nabi. Atau aya doang kikianana model perayaan kieuna mun eueuh ti nabina berarti bid'ah, leres. Ngarayakeun apa model kieu bid'ah, dolalah asep sesat henteu. Iya mah kategorina bid'ahna mahmudah. Kan bid'ah gak ya bid'ah wajib. Naon bid'ah wajib? Ngitabkeun Al-Qur'an, dibukukeun, dimushafkeun. Kan di zaman Rasulullah Quran masih kana dina dada para sahabat, para hafidh-hafidhah. Masih ada dina tulisan-tulisan kertas yang berceceran di mana-mana, encan dihijikeun, encan digali asbabun nuzul. Mengkitabkan Al-Quran, ngabukukeun Al-Quran saparantos Rasulullah wafat, Abu Bakar Siddiq wafat, naik Umar bin Khattab jadi khalifah, kakarak aya ide di Umar bin Khattab hayang ngabukukeun Al-Quran. Dipanggil para sahabat-sahabat hafal Quran. Ya surat Al-Fil, nama ke surat Al-Fil, maka di ngarangan surat gajah. Naon asbabun nuzulna? Dicaritakeun aya kejadian ieu, nyaritakeun kejadian ieu. Iya aya surah sapi betina, sapi bikang. Nah, maka aya Al-Baqarah di mana asbabun nuzulna dikaitkan jeung sejarah nu berkaitan kitu. Nu tadina eueuh fathah kasroh PS dhamma sukun syiddah. Jadi aya fathah. Dibukukeun Al-Quran teu beres di zaman Umar bin Khattab, sabab Umar bin Khattab kaburu wafat keur salat di Masjid Madinah. Umar bin Khattab datang
datanglah penyelundup kafir Palestina asup ke masjid, ditusuk Umar bin Khattab keur salat. Naik Utsman bin Affan jadi khalifah katilu dina tahun 23 Hijriah. Dilanjutkan perjuangan Umar bin Khattab ngabukukeun Quran di zaman Utsman bin Affan, akhirnya beres di zaman Khalifah Utsman bin Affan, menjadilah kitab mushaf Al-Qur'anul Karim nu ayeuna araya di imah di masjid urang di musalla, tah eta kitab Quran nu disebut mushaf Utsmani. Bidah teh aya tina bina ngabentuk kitab kitu. Di ayat pertama surat pertama sampai 114 surat 30 juz ditulis seperti itu beruntun. Teu aya dina bina, tapi diayakeun bid'ah tapi wajib eta. Lamun teu dikitukeun lieur urang maca. Ayeuna ulah geus aya fatah, ayeuna ulah waka Quran keur huruf gundul keneh, fatah vs kasroh domah. Atuh nu araya fatah kasroh vs domah ge pabelit kane urang macana. Bener? Tak ulah ngangap bodoh kan Nabi. Nabi teh paling cerdas, gudangna ilmu. Subhanallah. Atuh Nabi teh bisa maca, kumaha Quran katalar, maaf. Akhlak Nabi teh Quran. Geus aya dina hatena eta Quran. Subhanallah. Gitu. Bid'ah aya deui bid'ah wajib, aya bid'ah mahmudah. Perkara tu ayat nabina tapi mahmudah terpuji. Naon bid'ah mahmudah? Kullu ma uhdisa wa lam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fahuwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu teu aya ti nabina tapi henteu bertentangan jeung Quran, henteu bertentangan jeung hadis, henteu bertentangan jeung ijma' ulama, eta disebut bid'ah terpuji. Seperti naon? Merayakan maulid, merayakan Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Perayaan anak can aya ti Nabi doang kieu seperti kieu, tapi lamun diayakeun eusina terpuji. Naon sababna? Geuning eusina Rajaban teh ngaji keneh. Eusina Rajaban teh bukti nu kahiji eusina Rajaban ngabuktikeun iman ka Nabi, nu kadua ngagungkeun Kangjeng Nabi. Eusina Rajaban nu katilu nulungan syiar agama Kangjeng Nabi. Naon nu ditulungan? Syiarna tolab ilmu ieu nu ditulungan. Biasana di musola dina rutinan minggonan paling loba 40-50, tapi penting ayeuna ditulungan urang dieu jamaah pengajianana jadi ratusan bahkan nepi ka 1000. Bener? Mana deui si Rajaban nurut kana perintah Nabi, naon ngahiji umat Islam di jalan Allah. Ku ayeuna Rajaban kan bisa ngahiji, nu tadi pajauh jadi padeugeut, tadi teh wauh jadi abrok jadi wauh. Bener? Yakin kula waktu keur pilkada mah pilpres urang dia tanu halal khusus ayeuna pan beda-beda ieu pilihanana. Bener? Tapi geuning ku Rajaban bisa dihijikeun. Sabab nu dibawa ka dia lain warna partai, lain warna ormas, lain hiji bendera nu dibawa ukhuwah Islamiyah eta nu dijaga ku urang. Silaturahmi umat Islam, sedengkeun eta eusi nu disebut bieu ayatna dina Al-Qur'an surah Al-A'raf. Jadi Rajaban isinya tidak bertentangan dengan Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wallahu a'lam bimuradi. Maka sana jalma nu iman ka rasulna, jalma nu ngagungkeun rasulna, jalma nu nulungan syiar agama rasulna, jalma nu nuturi kana perintah rasulna, itulah orang-orang yang beruntung di hadapan Allah. Alhamdulillah. Beda-beda tempat beda ngaran gitulah. Pengajian di Rajaban disebut Rajaban, pengajian di bulan Rabiul Awal disebut Muludan, pengajian di bulan Muharram disebut Hijriyahan, tahun baru Islaman. Tapi tetep eusi nama ngaji-ngaji ken. Beda-beda tempat beda ngar. Siga bulu doang bulu. Di mana we nempel tetep bulu, ngan beda tempat beda ngar. Tapi eusi nama tetep bulu. Nempel nasirah rambut ngarana tepan jenis nama bulu-bulu kene.
nempel na luhur mata naon ieu alis beda tempat beda ngaran tapi eusi tetap bulu nempel na bibir kumis ngarana bener teh beda tempat beda ngaran tapi eusi tetap bulu atuh mun robah jadi kawat pamajikan aing barer nempel na gado naon jenggot beda tempat beda ngaran tapi eusi tetap bulu nempel na kelek bulu dina dada bulu dina beteng dina pingping bulu dina bitis bulu hah anu kalewat PR make nyiksa aing kudu nyiaran di dieu sia PR balik ngaji ke tengah peuting eueuh ngobrol jeung salaki di imah tah kak tadi kadenge teh saasa bubarok ceramah kadenge anu diliwatnya urang siaran yuk ayeuna gitu atuh engke tengah peuting di imah selamat mencoba jadi eusi nama tetap ngaji bulu iya jaban astagfirullahaladzim kana bulu bae sia bulu kumungut sia Rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Jadi bid'ah hasil perayaan anak bid'ah tapi mahmudah. Disebut bid'ah sabab ngarayakeun muludan rajaban mah anyar ayana dibesarkeun nama anyar. Iraha hasil tahun 488 Hijriah. Yang udah sejarah jang muatan iman akidah urang. Semasa hidup Rasulullah SAW dugi ka wafat tahun 633 Masehi can pernah aya muludan rajaban dibesarkan. Wafat Rasul naik Abu Bakar Siddiq jadi khalifah. Selama jadi khalifah Abu Bakar Siddiq 2 tahun 3 bulan 10 poe wafat dina tahun 13 Hijriah can pernah ngayakeun perayaan rajaban besar-besaran. Abu Bakar Siddiq wafat naik Umar bin Khattab jadi khalifah kedua 10 tahun jadi khalifah. Wafat dina tahun 23 Hijriah can pernah ngayakeun perayaan rajaban besar-besaran seperti kieu urang. Naik Utsman bin Affan jadi khalifah katilu sabab Umar bin Khattab wafat, Utsman bin Affan jadi khalifah katilu bin Affan ta Utsman. Wafat Utsman bin Affan selama hidupnya jadi khalifah selama 12 tahun, wafat dina tahun 35 Hijriah. Sebab tragedi mengenaskan. Pertentangan bermasalah di masyarakat anu berbeda pendapat, perbedaan politik semakin memanas, akhirnya Utsman bin Affan jadi korban. Terjadi pemberontakan di zaman Utsman bin Affan. Sanu ngabrontak tokoh Yahudi Yaman ngaranna Abdullah bin Sabah ngabrontak ke Utsman bin Affan sampai membunuh Utsman bin Affan dengan cara tragis. Dipotong kedua kaki, kedua tangan, lalu disembelih Utsman bin Affan. Abdullah bin Sabah wafat Utsman bin Affan. Selama hidupnya can pernah aya perayaan rajaban seperti orang kieu. Naik Ali bin Abi Thalib jadi khalifah 5 tahun jadi khalifah can aya perayaan rajaban besar-besaran. Ali bin Abi Thalib ge wafat dibunuh ku kaum Khawarij. Wafat Sayyidina Ali naik putra Sayyidina Hasan jadi khalifah 1 tahun jadi khalifah. Tensi politik semakin memanas, akhirnya Sayyidina Hasan jadi korban diracun ku lawan-lawan politiknya. Jadi kalau pembunuhan perbedaan politik langsung diracun dibunuh nu beda politik geus terjadi tiba heula. Sayyidina Hasan jadi korban diracun oleh lawan-lawan politiknya. Nu jelas sabada wafat Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi Allah merham 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hambal 241 Hijriah. Can aya perayaan muludan rajaban besar-besaran can aya. Iraha mulaina sabada perang salib kahiji 488 Hijriah. Naon disebut perang salib teh? Petinggi Katolik dunia Nasrani ngaranna Paus Urbanus kedua ngaluarkeun fatwa jang orang Nasrani singsa orang Nasrani nu rela ngorbankeun nyawa pikeun ngarebut Baitul Muqaddas di Palestina maka jaminanana masuk surga. Atuh ngabring kabeh tentara Inggris datang ke Palestina ngarebut Baitul Muqaddas tanah suci umat Islam. Terjadilah pembantaian besar-besaran, disebut eta perang salib kahiji. Disebut perang salib teh tentara Inggris datang ke Palestina marake jubah marake kongkorong salib marawa senjata. Catatan sejarah perang salib pertama umat Islam nu dibantai sebanyak 70.000 umat Islam.
loba nu korban umat Islam jadi syahid. Dikuasai Baitul Muqaddas ku Inggris. Islam anu harirup nyalamatkeun diri ka lalabur. Aya nu lumpat ka Yaman, aya nu lumpat ka Damsyik, baheula Damsyik ayeuna Syria. Aya nu lumpat ka Persia, Iran, aya nu lumpat ka Irak nyalamatkeun diri da sieun dibantai. Setahun, 2 tahun, 3 tahun lemah Islam daya kebangkitan sama sekali. Ningali Islam lemah, Baitul Muqaddas dikuasai ku Inggris, muncullah keprihatinan dari salah seorang ulama besar, ulama ahli sufi, ulama ahli Allah anu lahirna di Kupah, Kupah teh kota leutik di Irak Utara. Saha eta ulama ngaranna Al-Imam Sirri As-Sitti, muridna Imam Ahmad bin Hambal. Ari Imam Ahmad bin Hambal muridna Imam Syafi'i, ari Imam Syafi'i muridna Imam Malik bin Anas. Imam Sirri cerdas, cek Imam Sirri lamun cicing bayi Islam wal hudang-hudang ya, sementara Baitul Muqaddas dikuasai ku Inggris. Boga ide cek Imam Sirri pikeun ngahudangkeun semangat jihad umat Islam. Eueuh deui carana umat Islam anu keur loyo diondang di hiji tempat, urang kumpulkeun, urang bacakeun sejarah perjuangan Nabi Muhammad, pikeun ngabakar semangat umat Islam. Di carana ya kudu muludan, mimitina muludan heula nu diayakeun. Terus mungkin ningali bangkit Islam, susul rajaban semakin bangkit Islam dina tahun eta. Ya pertama mah hampir terjadi Imam Sirri ngayakeun muludan, sabab bingung Imam Sirri. Ayeuna lamun muludan rajaban jamaah ribuan ieu mere daharna ti mana? Mulai Imam Sirri mikirkeun biaya. Sabab hari eta susah nyiaran biaya. Da biayana can kawin jeung Mang Dana. Atuh kan biaya teh pamajikan Mang Dana, Mang Dana teh salakina. Nah, kitu bae geus ka mana beng mengkolna. Atuh da urang butuh biaya hirup di dunia mah jang bekal ibadah, bener. Atau poal ngadeg musala moal terjadi ya perayaan rajaban lamun teu boga dana, bener? Butuh duit butuh? Ya iyalah, adun ya bid duit. Wa ma fit duit sakit. Atun ya bid duit gesit. Bener teh? Teu munafik urang ngapu, jelema biasa di dunia, bener teh? Moal bisa meuli tiung, meuli baju, emang menang nyieun sorangan sia tiung eta baju. Menang nyieun batur, dibere ku batur, meuli sia nyahoy ge can lunas. Beda tiungna, nyengsol, can lunas, nu lunas mah lurus rapi. Tuh diomekeun, geus lunas, geus. Tiungna licin eta, lesang tiungna. Teh lamun make tiung meulina nu make aibon tiungna. Jadi pake rapat kana hulu langsung. Ya Allah ya Rabbana, butuh duit butuh, jang bakal ibadah. Aing teu munafik saha Mubarak ya jelema biasa. Atuh anak aing jelema lentong eret. Kudu nyatu. Atuh heuh pamajikan aing kok panggemulna pamajikan aing. Asal usi mulut rajab gemul pamajikan aing mah lintuh. Lewat mulut rajab kuru deui. Ya Allah berkat. Itu butuh doa. Duit lamun leungeun aing kieu berarti doa. Butuh doa. Butuh tahun kieu duit leungeun leungeun. Butuh duit, butuh doa butuh duit butuh benar. Yang bakal ibadah sakulah ge jelema biasa normal butuh duit. Mantak liar ge jauh-jauh di Cikampek ka dieu daripada cicing bae di imah puyeng hulu mikiran loba hulang hutang gua ke panggih geus mitah ka aing loba hutang nyaho ti mana sih aing loba hutang ulang-ulang mending iwit ka dieu sugan di dieu mah meunang amal amplop ya awewe kana duit wae sirahna teh da ieu ibu-ibu mah ieu teu di imah teu di pangajian sirahna teh ngan duit
amal amplop kain baik ceramah ti dia mawa doa astagfirullahaladzim eta salakina saha sih uyan betah yang ngurus saya metan cek ibu las ya ge asa butuh duit aja heulah nama tempat duit wow sulit mereka modal-modal di terminal umum mayar duit pernah itu mayar di udah kudu jaga haji pelit astagfirullah nanti nah disebut haji pelit nah bayar ji atau ngomong mayar karena itu saya didinya baraha 2.000 bere 5.000 kembalian receh ji modal deh yang kejebrok oh daripada lapor duit aing 2.000 deh nggak hujan di jero beres 5 menit keluar nyesa 1.000 ge lumayan receh ji karena hitutkeun teh coba ya pamulangan modal karena hitut jujur ibu maaf rumah tangga salaki 13 duit awas lir hulu bener deh bu secara salaki kalau duit maju usaha wah manja bebeakan salaki mau ngopi gitu wawal kan langsung salaki dah salaki kalau duit ngopi tukang ngopi giliran salakina 13 duit nganggur salakina ngopi baru dijeunkeun malah termos teh bebeutkeun hareupeun salakina ya bajeunkeun kopi sugan teh nyeun kopi termos dijinjing ti dapur jeung gelas sendok gula gubrageun hareupeun salakina jieun geus sia ulah manja hirup teh tah termos tah gelas tah gula sendok ceuk salakina kopi na mana terok beheung sia astagfirullahaladzim rek nodaran salaki ngeracun makan daki aya awewe kitu sia lalaki hoak mitnah sia oh wah punya wah nu ngaku ya Allah. Nah kembali Imam Sirri liur iku dunia anda biaya nanti mana santen ribuan jamaah nu datang tuh mereka jo atau cai mah kudu dibere konsumsi mikirkan Imam Sirri ge dan ternyata eta ide Imam Sirri nyampe di telinga Raja Irak di Irbil. Jadi Irbil teh kota Irak ketiga terbesar setelah Baghdad, Basrah, Irbil. Eta raja ngaranna Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Akhirnya Imam Sirri ditanya, dipanggil, ya ide anjeun leres raja. Maksudna naon ngayakeun muludan ya rajaban, hayang ngabangkitkeun Islam supaya bisa ngarebut deui Baitul Muqaddas. Laju, pan biaya nanti mana dan nu hadir pasti ribuan kudu dibere dah dari bae mah cek eta raja kecil masalah nu kitu kula nu tanggung jawab sakali gerberagan muludan rajaban eta raja mencit ontana 500 unta mencit kambingna embena 5.000 domba hayam kotok 15.000 ayam disembelih disuguhkeun dipasah kanu halal hadir sabab nu hadir ribuan lah hadirna pertama kali ya kan urang boro-boro rajaban nyumbang onta ge eueuh aya kotok hiji-hiji nage digebahkeun sing kapanggih ku panitia da panitia na careuh meureunna goblok ta jelema teh aya nu kitu masyarakat cekek bareng-bareng kadang-kadang karak neuleuh panitia liwat oge mereka curiga nih tahanak nutupkeun pantot tutupkeun pantot anu sih mah itu panitia kibarengkok panitia rajaban pasti ngentaan duit cicing sia dihareup lamun nanyakeun mak bejakeun can balik dua dosana eta indung pelit jeung ngabohong anakna jadi satpam hareupeun imahna kieu panitia datang dipimpin ku Panglima Sidik kegiatan biaya. Assalamualaikum. Budak nggak jawab, belum salam. Ceng, Maya,
nya budak leutik jujur teu bisa bohong, budak ngaguak bari galak cek budak cak nage can balik panitia kaget cek emas iraha ceng biar berarti aya dijerak atuh indung narek nyamur rek nyumput ka nyahoan geus wirang sekali ka nyahoan bae deui ieu eta popolotot dah era isin ku panitia ku masyarakat geus aing nyumbang meneh teu nyumbang aing diciriang pasti dah tah umumkeun jumaah miluan aing rajaban tah nyumbang tah umumkeun jumaah tah 5.000 astagfirullahaladzim 5.000 aing umumkeun jumaah yang dicekek logor maraku Islam tapi mau ngagungkeun syiar Islam mampu nama mampu eta teh yang pedulina eta karena syiarna agama sing jadi saksi pengorbanan orang di poe kiamat di paeunan Rasulullah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi mapai tina perayaan Maulid Rajaban digedekeun nyampe beres ti Baghdad ti Irbil nyambung ka Damsyik Syria panitia salah seorang ulama besar termasuk panglima perang Damsyik bernama Syekh Nuruddin Zanki digebiarkeun Mauludan Rajaban tujuanna sarua hayang ngabangkitkeun Islam supaya mampu ngarebut deui Baitul Muqaddas. Nyampelah ke Mesir, di Mesir diayakeun cek sakali riwayat 3 poe 3 peuting aya dinu nyaritakeun 7 poe 7 peuting di Mesir Mauludan jeung Rajaban. Naon acarana eta tiap peuting di Mesir Mauludan Rajaban macakeun burdah sholawat jangan bangkitkeun jihad umat Islam supaya mampu ngarebut Baitul Muqaddas. Sehingga muncullah ulama-ulama ahli tarikh, ulama-ulama ahli burdah, ulama-ulama ahli sejarah Islam muncul dirinya seperti contoh Syekh Ja'far sehingga karanganana nepi ke Indonesia dibaca tiap malam Jumaah di baheula nyaeta Barjanji osok dibaca Barjanji osok Syekh Ja'far Al-Barjanji muncul mampu membangkitkan semangat umat Islam dengan bacaan burdah dan sholawat juga sejarah Nabi Muhammad. Nah baheula mah kula keur leutik baheula inget baheula can aya listrik masjid make lentera musala ge eueuh nu kieu tembok eueuh dong bale rombeng bae nah bilik awi panggung lantera ge talupuh awi nu dibelahan tapi malam Jumaah berkah haneutun bari musola sederhana reot tina bilik tina awi tapi jamaah na pinuh di musola malam Jumaah beres salat maghrib tawasul yasin beres yasin langsung Barjanji aya speaker baheula ge toa leutik digantung kena tangkal jambu make satrumna listrik lain aki nu gede aki mikna ge eueuh nu kieu baheula mah speaker salon nu buleut dibungkus ku lawon dibeungkeut ku karet dikabaseuh na lawon berbagai macam dejigong terkumpul tapi hadeutun malam Jumaah kadenge ngelak speaker ka mana-mana hafizan ilahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjad sauna di ismi tarakos sifah falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi haneutun malam Jumaah saratun saranurun nubuwati fi asariri qurarihimul bahiyah sallu alaihi oh kanyahoan ku aing berarti tilok maraca urang diam kanyahoan anu ngahuleung bae aya ngojobna Allah heueuh jadi dikir teh jawaban nu masyhurna sallu alaihi Barjanji saratun saradurun nubuwati bi asariri qurarihimul bahiyah wa badruhu fi jabin jaddihi abdil muttalib wa banihi abdillah addirillahumma qabrahul karim
teruskan. Poho deui begitu geus teu nyaho engko. Adirillahumma qabarahul karim. Tak kitu sia teh bisa geuning meureun hese sungut teh atuh. Ulangnya jangan sholawat eta teh biwir. Yuk orang nonton ondel-ondel. Hidang sia ngajawab. Sholawat ngajedog. Adirillahumma qabarahul karim bi'arfil syadid min salatin wa taslim. Allahumma salli sallu ala nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Musalla sederhana reot tawa kemana-mana kadenge malam Jumat barokah baheula mah. Begitu mahalul qiyam kadenge bapak-bapak jeung barudak marhaba tiap malam Jumat. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika hanateun baheula mah masjid pakeren-keren musala mahal-mahal malam Jumat susah nyiaran peserta marhaba bener geus teu kadenge aya paling aki-aki geus bongkok tiluan trio kue-kue kata daripada sepi di musola. Ya Nabi salam alaikanya Rasul salam alaika. Aya CS na mandua anu hiji geus nyender mana tembok molor. Nu hiji buatuk bae eta beuking pokalna. Ya Nabi salam. Riweuh ai. Aku mah. Baheula malam Jumaah imah-imah masyarakat bari sederhana bilik dicangan kulentera lamun malam Jumaah ti magrib nepi ka isya aya bae kadenge mun ngaliwat nu ngaji yasin ngaji tabarok maca zikir shalawat aya nu kadenge bari can air listrik oge ngaliwat ka imah bladi itu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Imah bladi itu Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Imam bladi itu la ilaha illallah la ilaha illallah. Aya bae tawasul malam Jumaat di maghrib ka isya. Ayeuna sok ayo. Imah geus modern, imah geus cararaan. Ulah unggal peuting saminggu sakali bae malam Jumaah. Ulah nepi ka isuk di magrib bae nepi ka isya eta malam Jumaah geus teu kadenge suara-suara Al-Qur'an zikir jeung shalawat. Bener. Nu kadenge salat juri bae aya mah. Imah belah ditu udang blang blang. Tudak tung ting tung tung. Tetangga aing eta Karawang. Imah belah ditu RCTI. Ngaki nama di kamar maksakeun dikir la ilaha illallah la ilaha illallah. Incu nanya TV ngaki di kamar asaku genah. Imah belah ditu Indosiar ti magrib nepi ka janari. Kapoe aing latihan eta. Bisi salah nakol aing. Ya Allah ya Rabbana, pantas di imah teh geus eueuh keberkahan. Da malaikat rahmatna eueuh teu diondang. Balik rajaban ondang malaikat rahmat supaya haladir di imah urang. Kumaha ngondangna eusian eta imah ku jelema-jelema anu saroleh. Anu darek maca Quran, darek zikir, darek sholawat, darek maca istighfar.
mun geus dieusian ku malaikat rahmat hati-hati nu baroga imah bakal diberi ketenangan sesulit apapun masalah ekonomi akan dihadapi dengan senyum. Amin. Karena ekonomi hese hati jauh jeung Allah bikin dia teh hulusnya encan nu nagih ngabring unggal poe nu harian nu mingguan encan nu bulanan eta pario nu 5 tahunan teh gini menikah denge dibelokan remna bogoakan dan kredit gara-gara jauh hati jeung Allah sok deketan teh serap eta naon baterai dikadikeun oh ece ulang halangan cenah dieu atuh tadi nang teu mah itu ngobrol nanda enteng di ditu diburieunan ngalian hulu aing teh kadeuleuh-deuleuh musyawarahna bari diuk bae atuh baterai disorotkeun ka jelema eta kana mata aing baterai awas saha eta siga mere isyarat ka aing eta dieu baterai di kitu maksudna mah eureun oh kita eureun aing eta nah nu tadi nu mana teh tadi eta baheula mah loba nu iba bari sederhana rame ayeuna masjid geus nangtung sakieu aya musalla da malam Jumaah susah nang anu marhaba leres teh bah paling sepuh we tiluan ya nabi alah malaikatnya rasul salah saya bari ngadu jeung tatangga masjid nyetel kaset lagu Sunda kadenge ka jero musala atuh lagu Sunda mah aki-aki ge ngartieun keur marhaba jojong eta ye tatangga masjid nyetel kaset lagu Sunda meuni tarik kenceng di dieu atuh eureun marhabana dikira titah eureun eta geus nepi ka dieu ditutupkeun bar janjina carita cinta nu urang segeruk aki-aki careuri di mushola da inget ka pamajikan geus karae kabeh ka kidul bebat aki-aki lalumpatan ka kidul ku samaruk dititah beunang jika kaler kulon wetan moal nyaram sing haruleng aki-aki di jalan ieu nu bener ka mana ieu lumpat geus teu aya kakaitan antara urang duaan lain anjeun lain engkang urang geus lain-laina lain ulah tuh cek aing ge urang dieu tong di inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tulisan lagu hararideng bisa neruskan subhanallah sing aya hasil beres rajaban mushola dari loba anu berjamaahna loba anu ngamakmurkeun anak malam Jumaah lain bapak-bapak we terutama para muda generasi penerus pejuang agama rame kan di mushola makmurkeun sok yang malam Jumaah ayakeun asyraqal ayakeun marhaba di dieu supaya haneuteun malaikat rahmat hadir ka lemurieu amin ya Allah ya Rabbal beres eta perayaan muludan rajaban digebiarkeun di zaman baheula rame bikin ngabangkitkan Islam akhirnya bangkit kembali Islam di bawah komando satu panglima terkenal panglima Islam keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi mampu menggiring dan mengusir tentara Inggris dari tanah Palestina. Islam menang di perang salib kedua mampu merebut kembali Baitul Muqaddas. Alhamdulillah. Anyar ayatna disebut bid'ah tapi mahmudah terpuji. Bahkan Syekh Jalaluddin As-Suyuti merayakan Maulid, merayakan Isra Mi'raj itu nilai perayaannya adalah bid'ah hasanah, bid'ah yang bagus. Hiya minal bid'atil hasanat allati yusabu 'alaiha sahibuha lima fihi min ta'zimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Merayakan maulid ataupun merayakan rojab adalah bid'ah perayaannya, tapi bagus pikeun jelema nu migawe nah bakal menang ganjaran. Sabab eta jelema nu ngayakeun muludan, nu ngayakeun rajaban didorong ku rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Jujur mun teu cinta ka Nabi panitia moal ngayakeun kikian, bener teu? Urang Barengkok moal ngayakeun kikian, ibu bapak pemuda santri moal haladir ka dieu lamun teu cinta ka Nabi. Dan jujur cek nafsu mah mending diimah cicing, cek pemuda cek nafsu mending liar aing ulin, bener tak? Tapi gara-gara cinta ka Nabi rela ka dia hayang menang balasan cinta Nabi. Amin. Ya iya, ulang-ulangan sakadar ngaku cinta ka Nabi tapi teu menang balasan cinta, bahaya, rugi. Itu sama saja bertepuk sebelah cokor tangan. Bukan sekedar I love you, tapi diusahakan supaya you love me. Hasilnya yapmilu mimilu baik. I love you, you love me, yapmilu bahwa pak lap-lap. Hayang menang cinta Nabi, hayang menang syafaat Nabi, hayang buktikan cintamu, karena cinta bukan sekedar janji, tapi cinta perlu bukti. Ya iyalah, kuda ya bukti. Tadi asek cinta-cinta tunan ai cinta. What is the meaning of love? Sapoe ai ngapalkeun eta cicing dengekeun. Apa definisi cinta? Aya 3 definisi cinta. Kahiji cek anak muda, tanya anak muda Barengkok. Hei anak muda, naon ai cinta? Dia bukan anak muda. Cinta adalah cerita indah namun tiada arti. Indah terus. Datang malam minggu apel kakak bogoh ngobrol lagi diburian imah di kebon gembrong reungit teh kotok setik embe balatak teu ambek eta bau tai. Terasa indah eta pacaran meskipun dikelilingi berbagai macam tai. Eta disebut cinta butai. Atau teu mikir sia nunung. Yang kedua, cinta komentar orang tua. Tanya emak, mak naon ai cinta? Dijawab ku emak urang, cinta adalah sesuatu yang indah yang diawali kisah kasih dan diakhiri kusah kose. Ulah diteruskan eta urusan bapak ulang eta mah. Nu katilu, cinta komentar santri. Tanya santri, hei santri, apa itu cinta? Dijawab ku santri, cinta adalah syai'un la yura wa la yumassu walakin yuhassu. Cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat. Cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba. Tapi cinta hanya bisa dirasakan getarannya di dalam dada. Itulah cinta. Ada getaran. Ini lu calangap. Berarti syariatna aktif etan ini. Mudah-mudahan cinta kita terbalas, kurang sih menang syafaatna Kangjeng Nabi. Amin. Pancek nafsu mah mending diimah ya teh ibu, bener teh? Nameh ini teh perang nafsu jeung cinta. Cek nafsu reka mana? Cinta ngajawab rajaban. Cek nafsu ulang sinetron rame samudra. Cinta ngajawab keun sinetron mah isukan be aya deui. Tapi jeung rajaban cantang teh umur aing panggih jeung rajaban tahun hareup. Mengpeung aya umur keneh aing rek rajaban. Hebat eta cinta. Nafsu tetap ngahalangan. Bisi hujan mending diimah bae. Cinta ngajawab geun bae hujan ge aya payung. Nafsu ngahalangan di jalana poek bahaya. Ye cinta ngajawab sorry baterai geus dicas. Teu eleh cinta. Nafsu ngahalangan di lapar mending diimah dahar tinggal ke dapur. Cinta ngajawab sorry aing ngadenge panitia ngejo atuh aing geus tadi. Nafsu ngahalangan deui tunduh mending sare di imah. Cinta ngajawab keun bae tunduh oge bari rajaban bari molor. Sabab kiai sering ngajelaskeun sarena jelema ngaji tetap menang ganjaran. Wae matak dalil eta dipapake bae ku eta. Saya mah tiap ngaji molor bae. Geus tong gandeng geus anu molor ulah diganggu. Bener, berarti eta niatna dua eta jelema di imahna. Hiji niat ngaji, kadua niat ngapal keur molor. Sabab di imah hese apalna.
di pengajian mah cepet asal neuleuh panyaran dian ngeunah nempelkeun tonggong lamun tonggong geus nempel ngeunah ngatur strategi nilepkeun hulu gitu. Bahkan kula meresep lamun kula ceramah nu hadir kabeh sarare berarti kula balik teu kanyahoan nu penting panitia ulah sare eta nu penting bahaya atuh berkat aing di mana ditunda na teh nyaho aing subhanallah gara-gara cinta orang bisa hadir alhamdulillah yuk orang kuatan iman akidah urang atuh kaitanana lamun akidah geus kuat taekeun iman kualitasna ayeuna tina peringatan Isra Mi'raj tambah kekuatan iman sabab hanya dengan iman kita baru yakin dengan perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Makanya orang mah syukuran ke Allah diberi modal teh urang dua beda jeung kafir urang mah urang umat Islam diberi modal ku Allah dua daya fikir daya zikir naon aya daya fikir akal aya daya zikir naon iman. Aya di luar Islam mah hiji modalna daya pikir wungkul akal wungkul iman teu aya. Urang mah komplit aya daya pikir aya daya zikir aya akal aya iman ngan eta dua daya fungsikeun dina relna masing-masing heula. Mana kajadian anu kudu ditarima heula ku akal mana kajadian anu kudu ditarima heula ku iman kudu mampu ngabedakeun ulah pabeulit neuleuh padahal loba jalma masalah neuleuh patuker beas dianggap pasir pasir dianggap beas me dianggap bikang bikang dianggap awewe dianggap me dan nama loba awewe doang bikang doang naon doang me tilok make rok loba awewe gitu berarti eta teh ulah ka aing atuh ka Indonesia kan gitu ya Allah ya Rabbana tingali ku zaman ayeuna perkara nu luar biasa di luar jangkauan akal bagian iman anu biasa-biasa bagian akal contoh kieu daya pikir akal aya sungai gede di Karawang ngaranna Citarum sungai Citarum eta gede lebar bari jero isuk-isuk si Azab Mubarok ulin ka sungai Citarum di sisi belah dieu ieu sungai gede sungai yang tadi luntang aya truk keur naikeun pasir naik truk ditinggalkeun 3 menit ku si Azab Mubarok ka imah geus 3 menit si Azab Mubarok balik deui ka Citarum pas dideuleuh ka sungai kaget eta truk aya di belah ditu bisa ngaliwatan Citarum padahal eta Citarum keur banjir bari luas eta Citarum eta bisa dilewatan ku truk nu sakitu gedena biasa luar biasa bu ditanya cek koki atuh telak-telak aing teluk teh tata deuleuh banget aing tah geuneuh kan geuneuh tapi laku pusing ini aya truk 3 menit bisa pindah tempat ngaliwatan sungai nu sakitu gudena bari caina jero banjir bu biasa luar biasa jawab sing kompak biasa luar biasa coba jawab belah dia biasa luar biasa belah dia biasa luar biasa naon sababna jembatan tah berarti akalna geus jalan eta nu ngajawab aya jembatan biasa luar biasa biasa kan tadi belah dia 3 menit geus pindah ka ditu biasa luar biasa biasa naon sababna aya jembatan atuh anu ngahuleung bae berarti can jalan eta akalna bahkan anu nyebut luar biasa nu ngajawab luar biasa berarti teh jelema ngabayangkeun trukna renang aya truk sakitu gedena 3 menit bisa pindah tempat ngaliwatan sungai nu sakitu jerona bari banjir biasa luar biasa jawab sing kompak biasa luar biasa biasa naon sababna berarti geus berfungsi ayeuna akalna ieu tadi mah bluetoothna can aktif eta truk bisa nyebrang sungai gede biasa sabab aya jembatan baheula ieu beda deui ayeuna daya zikir iman ayeuna beda deui baheula Nabi Musa diudang-udang ku Firaun
rek dibunuh ka pojok Nabi Musa ka Lautan Merah, lompat ka hareup Lautan Merah membentang luas, balik deui ka tukang Firaun jeung pasukanana siap rek ngabunuh. Bingung Nabi Musa, rek nyabrang laut can aya jembatan dengan parahuna eueuh. Akhirna Allah nunulungan, cek Allah, idrib bi'asakal bahra, Musa tenggel Lautan Merah ku tongkat anjeun, ditenggel berai belah Lautan Merah jadi jalan membentang luas. Nabi Musa mampu nyabrang Lautan Merah tanpa make jembatan. Biasa, luar biasa. Luar biasa. Naon sababna? Bisa bola. Naon sababna? Mujizat. Subhanallah naon? Subhanallah naon? Nabi Musa nyabrang Lautan Merah tanpa make alat tapi mampu. Biasa, luar biasa. Eta nyebut luar biasa teh cek naon? Cek akal. Luar biasa. Cek akal, sabab di luar jangkauan. Sabab biasa mah lamun lempang, lamun nyabrang aya alat, mun teh jembatan parahu. Tapi mah jembatan eueuh, parahu eueuh. Nabi Musa mampu nyabrang, berarti cek akal luar biasa. Lamun akal nggak jawab luar biasa, dihujah. Naon sababna luar biasa? Iman hudang dirinya. Cek akal luar biasa. Iman hudang. Naon sababna? Iman ngajawab subhanallah, itu pekerjaan Allah. Subhanallah, eta kehendak Allah. Subhanallah, dipigawe ku Allah. Subhanallah, kekuasaan Allah. Fa'alul lima yurid. Wallahu a'lam bimuradih. Apa yang Allah kerjakan itu menurut kehendaknya sendiri. Iman anu naik, subhanallah, itu kekuasaan Allah. Lamun geus jawab ke Allah, saya bisa ngahujah deui hayo. Lamun ku akal dijawab biasa, luar biasa. Nabi Musa nyabrang tanpa jembatan, luar biasa. Naon sababna? Akal ngajawab aneh. Menyebut aneh masih kena bisa dihujah. Naon sababna aneh? Jembatan bisa nyabrang. Berarti biasa, luar biasa. Luar biasa. Naon sababna? Ajaib. Masih kira bisa dihujah. Naon sababna ajaib? Teka hati ku akal. Naon sababna teka hati ku akal? Luar biasa. Atuh bolak-balik ke dirinya tapi ka botak sia. Muter we dirinya. Tapi lamun langsung iman anu ngajawab biasa, luar biasa. Luar biasa. Naon sababna? Subhanallah, itu kekuasaan Allah. Saya bisa ngahujah ke Allah. Entong berangkat ke Nabi Musa nyabrang lautan, Allah hayang ngajurkeun dunia sekaligus bisa. Leres? Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Mudah bagi Allah. Berarti Isra Mi'raj Nabi, ruh jeung jasad Nabi bisa berangkat. Eta kadinya jawabanana sabab padamelan Gusti, sabab dipikahoyong ku Gusti. Atau menulis nyarita kahayang Allah mah kecil. Entong Isra Mi'raj Nabi ruh jeung jasad, nah Allah nangtungkeun langit tanpa tihang ge bisaeun. Leres? Makanya kejadian Isra Mi'raj mah diperkuat ku Allah dengan mempertaruhkan kesuciannya, memakai kalimat subhana, ismun bimakna tasbih, subhanallah dilalatan ala ta'jib. Berarti eta perkara geus dimimitian ku tasbih itu adalah pekerjaan Allah. Ieu jangan bentengan akidah urang sabab aya sekecil umat Islam, segelintir Islam anu nyebutkeun Nabi Muhammad Isra Mi'raj ruhna wungkul cenah henteu jeung jasadna. Atuh lamun ruhna wungkul nu berangkat berarti salat hasil ngimpi. Berarti Isra Mi'raj Nabi henteu nyata. Berarti ayat Quran salah lamun kitu carana. Nabi Isra Mi'raj ruhna wungkul atuh tong make bi abdihi subhanalladzi asra bi ruhihi minggeus. Benar? Panggis dipertegas ku Allah, dimimitian ku tasbih, diperkuat maka bi'abdihi abdun, hatin abdun hamba, yang namanya hamba ruh wa jasadi, ruh dan jasad komplit ditimpa dari ku Allah. Ku surah An-Najmu bisa orang yakin maneh Allah mere penjelasan afatumaruna
barunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha wallahu a'lam bi barati. Rasul ningali malaikat Jibril, jelegedegan malaikat Jibril dengan mata kepalanya sendiri, bukan mimpi tapi nyata ketika di Sidratil Muntaha. Rasul pada naik ke aras, Jibril ali mengiring. Cek Jibril, Gusti nu diizinan ke aras anjeun sorangan, kaula mah nganter nepi ka Sidratil Muntaha. Lamun kaula maksakeun milu ka aras, kaula ajur, kaula tutung. Sabab nu diizinan mung salira ka aras. So Rasul Jibril pan kaula mimiti inip jeung anjeun babarengan piraku kudu pisah. Aya naon kitu Gusti? Pan setiap kaula ningali nu aneh-aneh, kaula nanyakeun ka anjeun Jibril, terus anjeun nu ngajelaskeun ka kaula. Ayeuna lamun kaula ini sorangan, rek nanyakeun ka saha di aras. Saur Jibril, tong hariwang suara Gusti di aras, abdi di Sidratil Muntaha ka kuping ku abdi. Emang awak anjeun sagedena bisa ngadenge suara kaula? Mangga tingalikeun ku anjeun, ayeuna kaula ningalikeun jirim kaula. Ditingalikeun jirim malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi. Kaget malaikat Jibril eta Rasulullah. Ningali badan malaikat Jibril gede. 600 jangjang malaikat Jibril dibuka sadayana, legana surga ma'la hampir katutup ku malaikat Jibril. Saur Rasulullah, subhanallah Jibril, anjeun teh gede sakit la akla la syurba wala nauma, teu dahar teu nginum teu sare. Tos Gusti ayeuna mah berangkat teh sing cocong ka aras. Gusti nyarios diri itu, kaula nguping di dia, kaula nu ngajawab di dia. Subha afatubarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha. Rasul ningali malaikat Jibril dengan mata kepalanya sendiri waktu di Sidratil Muntaha. Nabiur Rasulullah berangkat dengan izin Allah ke aras, Jibril tinggalkan di Sidratil Muntaha tengiring sareng Rasulullah. Rasul terbang ke aras. Nabi ke aras, Rasul ningali aya 2 golongan keur digulung ku cahaya kemuliaan. Ngontek Rasulullah di aras ka Sidratil Muntaha. Jibril, kumaha ka kuping kaula? Cek Jibril, ganti ka kuping Gusti. Aya naon begitu Gusti? Diganti, tolong dikopi. Jibril, kaula ningali aya 2 golongan keur digulung ku cahaya mulia katuhujeng kenca. Saha ya Jibril? Saur Jibril, umat salira Gusti. Umat kaula nu kumaha keur di dunyana? Saur Jibril, hiji eta umat salira nu hatena condong rindu sono hayang ka masjid wae. Nu kadua umat salira keur di dunya sok resep ngabaseuhan lambeina ku istighfar jeung maca sholawat ka salira. Tak pantas saur Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, la yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani kasratul istighfar ana al-laili wa atrafan nahar wa salati ala nabiyil mukhtar. Daya manfaat pikeun umat akhir zaman kecuali 2 ucapan anu bermangkat. Hiji, loba maca istighfar berang penting, nu kadua loba maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Gitu. Ngan lamun ek digali ku ilmu teknologi dunia, berarti Rasul di aras, Jibril di Sidratil Muntaha, eta teh ngagambarkeun ilmu bicara jarak jauh. Mun ayeuna mah disebutkeun handphone. Berarti ilmu telepon teh tina rajaban. Panitia di dieu, Kang Sidik di dieu, aing di Cikampek. Jadi asa padeukeut aing di dieu. Padahal jauh jarakna. Nu jadi masalah ye kunaon lain umat Islam nu nyieun HP, nu iman kana rajaban.
malah Korea nyieun untuk iman ka Allah ka Nabi berboro lajaban teh nyahoeun si Korea nu bijil Samsung deui panggadeen Korea kudu nama Islam nyieun HP Android Islam ulah aya Samsung kudu nama Samsudin Android. So di guar ilmu teknologi dunia kabeh tina rajab ilmu bedah ilmu operasi pantina rajab. Rasul memeh berangkat dicana ke malaikat Jibril ke sumur jam-jam dibelah dadana dibersihkan manahna lain berarti kotor hati Rasulullah eta menu bersih lebih dibersihkan lagi ngan aya ilmu isyarat tidinya bahwa di akhir zaman bakal aya ilmu kedokteran nuarana ilmu operasi kudu nama Islam dijara di dokter-dokter operasi supaya ginjal mayit nu ngajual pan loba ginjal mayit dipaling segala rupa cenah di Singapura mah lain di Indonesia di Singapura cenah gitu ya aing ya penuh rame mah beritana cenah pokoknya asal cenah pang rame guys eta kejadian kubuan asli ya kejadian cenah goblok sia tungtuna cenah isiana pangrame na nyaritakeun amit-amit tah ieu ilmu teknologi kedokteran ilmu pesawat tina Isra Mi'raj Nabi ngapung untungnya perwakilan Islam aya Habibi almarhum ayeuna Habibi teh aya anakna Ilham Akbar Habibi anak rek ngaluar ngendali ngandalkeun keluarga Habibi wae atuh kudu aya ti barengkok jadi insinyur teknokrat bisa nyieun kapal gitu atuh Islam ulah cicing wae ilmu mobil tina Isra Nabi lamun lempang secara dohir ke Mekah ke Palestina ke Baitul Muqaddas ke Aqsa kudu 3 bulan make ontak tapi ditempuh ku Nabi ngan ukur sababaraha detik berarti ta Allah mere isyarat di akhir zaman bakal aya ilmu tentang teknologi mempersingkat perjalanan mun kula lempang ti Cikampek ka dia mungkin 3 bulan lah tapi ayeuna bisa 4 jam 5 jam 3 bulan bisa ditempuh 5 jam naon sababna aya mobil aya alat yang mempersingkat perjalanan nu jadi masalah nu nyieuna lain Islam kudu nama madein Islam motor mobil alat mempersingkat perjalanan ieu mah Jepang deui nu nyembah panon poe Yamaha deui cing atuh orang barengkok beres rajaban ngarakit motor nyieun motor Islam ya Mahmud HP Samsudin mal Samsung semen mal 3 roda 3 bedung Islam kudu mampu ieu mah kafir deui padahal kabeh ilmuna ti is urang bagian konsumen cing atuh sekali-kali bagian produsen urang bagian udag-udag dealer weh ayo sekali-kali urang nu nyieun ya anak-anak urang ya sing loba ilmuna sing cukup ilmuna pikeun ngangkat derajat Islam amin ya Allah ya Rabbal. Jadi aya kekuatan iman tina eta datang Isra Mi'raj hikmahna iman kana padamelan Gusti maka nadi awali ku tasbih subhanallah berarti gambaran yang urang beres rajaban ieu nu hadir rajaban setiap ningali ciptaan Allah dina bibirna pasti ngageter tasbih subhanallah melihat bulan purnama subhanallah maha suci ya Allah netos ngadamal bulan begitu indah dina peuting ieu subhan sore-sore aya pelangi berwarna-warni subhanallah nuhun Gusti abdi masih dibere nikmat pikeun ningali ciptaan Gusti eta pelangi berwarna-warni subhanallah tasbih ka Allah da Allah nu nyieun ieu mah lain rajaban unggal poe tiap ningali da malan Allah lain subhanallah buset goblok can rajaban jelema eta
oh kenapa pelangi berwarna-warni buset kumaha ngecetna sia mikirkeun cet sakalian pikirkeun ku sia STG-na nepi teu ka luhur koasna sagede kumaha goblok ngecat segala rupa buset subhanallah gitu. Pemuda beres rajaban nongkrong di jalan aya bingkang liwat make legging nyitak juburna kumaha cek pemuda balik rajaban subhanallah langsung tungkul astagfirullah eta ya kan pandangan pertama teu dosa sabab tidak disengaja urang keur melotot di jalan jubur liwat teu sengaja subhanallah astagfirullah dia malaik subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah diudag-udag saya tadi beuki aya kitu ya Allah subhanallah sok beuti ayeuna balik rajaban budak ti leuleutik gerawauhkeun ka Allah ka Rasulna supaya kuat imanna ma'rifatkeun budak wauhkeun ma'rifat bil asma wauhkeun nami takolot baheula mah geuning aing geus budak teh lain lalaguan teu pararuh lain ke orok geus dimandian dibedakan ke putih diselo disikat dipangku ku indungna Allah ya Rasulullah bari ngahuapan budak mandi beuweung baheula mah ku indung dawuh blender bener teh Bu bener teh ngalaman yang beukeun leutik sing soleh bager Allah lapang mantak aya penelitian baheula naon sababna budak baheula loba nurut ka indung sabab baheula loba ngadahar ciduh indung konon aya loba budak teu nurut ka indung sabab geus eueuh ngadahar ciduh indung aya sabab geus diganti ku blender kadaharan jam orok teu asting beli blender celok na listrik pencet bubuk wabalkeun ka orok gede saeutik indungna nu muter doang blender loba anak blender sok coba-coba ibu balik ayeuna bereta budak kahakanan ku ibu digayem heula di dahar moal ceng gede ceng yeuh dah dia mak mangkret budak lumpat berubah rasa mak tina keju jadi dejigong goblok dah budak ngahina bener Bu ngobrol jeung orok baheula kolot Allah ya Rasulullah ya malain budak dimandian dipangku disarekeun timang-timang teu palaruguh katimang anak kejurig indung ngajurig meureun kadang-kadang sangeunahna ngayun-ngayun budak di polototan geus dimandian anak ieu make nanya anak saha puguh anak sia eta ka anak sorangan geus teu ngaku ngorokna ngahuleng udah kaget diteri aku ku indung orokna mikir aku aing anak saha sok aya indung gitu ke anak melototan budak bae di pangku anak ieu ku katep-katep teuing make cacadelan ka budak atuh nu bentes we teh ngomong ti katep tilaja ti kotok ti embek kabeh aya abis lu bentes yang ngomong si kasep si raja sing soleh bager Allah hebat indung gitu kan anak tak orangnya nggak sidang bisa ngajawab anak iya kolot baheula budak cerik tengah peuting jang bager kasep cek ulah cerik waya kieu tatangga kagandengan keur sare ayo diayun deui ku emak bager sing soleh sing taat ka Allah ka Rasul marido ngaulaan maneh nu penting maneh soleh bager sok diayun deui sare deui bager la ilaha illallah tengah peuting nyarekeun budak indungna menang ganjaran budakna damai hatena sabab erekaman kalimat zikrullah. Pasok itu ibu yang harapan budak cerik tengah peuting. Enggeus ngomong naon atuh? Ceket budak teh. Repeh ieu. Nyakeun pisan, mana budak batur mewek wayah kieu, repeh jurig. Tengah peuting budak dibawakeun ka jurig. Budakna molotot bari nanya, "Mana mah jurigna?" Indungna, "Ieu aing jurig ka mana?"
bapak nak kerkek ngarengkol tuh jurikna molor. Astagfirullahaladzim. Yang sare mak ngeus perem yang diayun mak ngeus diayun malam-malam aing teh isuk lo bapak gawean aing teh kukulutus bae tah nyangeurepan budak ceurik perem ayun mah diayun hayo lain dikir lain sholawat perem ada hari Minggu kuturut aya ke kota eta budak diayun ya budak teh molor molotot mikirkeun lagu eta budak dah yang geura poe Minggu rek ulin ka kota jeung ayah atukeun be Asep da lagu budak lagu budak tapi kan eusina nitah ulin sok make lagu atuh laguna kreatif ku induna ganti nu ngadidik ibadah tong hari Minggu hari Jumat ceng perem mah boga lagu anyar judulna hari Jumat pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid kan alus tadi pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib itu ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik sholatnya la ilaha illallah nah tulis mumun lumayan eta uun tulis tah Nopi Desi Ida Susi tulis Tati Nunung tulis Aci Rodia tulis Bi Aci Bi Nunung eta Nunung di mana-mana pelangi ganti mengaji barokah jiwamu marah pusing kacau hilang karenamu Allah Maha Agung penuh kasih sayang mengaji cinta Al-Quran eta ngadidik lagu nu kitu datang bapana ceng perem bapak geloga lagu abage lagu nampak matematika dengekeun ji jeung hiji jumlahkeun jadi 2 lamun bisa ngaji engkeuna bisa ngadoa itu kan lumayan 2 jeung 2 jumlahkeun jadi 4 mun bisa ngadoa ke bakal menang berkat lumayan eta budak nyaring cenah ayunan bari meureup tahlilan terus 4 jeung 4 jumlahkeun jadi 8 mun loba berkat malah hese barangakan nah budak-budak rajaban terus 8 jeung 8 jumlahkeun 16 bebarangakan pasti bakal awet beas lumayan 16 jeung 16 jumlahkeun 32 mun geus loba beas bisa mere kami toha alus 32 jeung 32 jumlahkeun 4 geus bageun kami toha pamajikan bisa 4 nah setuju bapak-bapak alhamdulillah ibu-ibu setuju pasti Bu, Bu, hayang boga salaki setia hayang. Akhlak mulia Siti Khadijah pakai di imah turutan. Non Asep bejaan atuh ece hiji sing pinter nyenangkeun hate salaki ku bahasa ulah cerewet. Kasalaki teh ulah popolot. Kumaha ka muncrat ciduh kana beungeut salaki ulah. Bahasa rendah ulang ngaluhuran suara salaki Siti Khadijah dipanggil gelis ka dieu bager ya Humairo Khadijah nyamperkeun labbaika ya Rasulullah bade aya naon Gusti utusan Allah rendah pamit teu ngarepotkeun kaula hoyong diseduhkeun cai susu mangga didamelkeun ku abdi antos sakedap nikmat beda jeung Khadijah dia seetik Nyai panjenengan kopi jian kusia aing keur ngejo mun teu ngejo sama jatuh tukang kopi kudu batur bae saya boga kokot astagfirullah cek salakina can dijieunkeun geus subuh aing bahasa 2 senangkeun salaki ku tingkah laku Siti Khadijah pamimayunan caroge tungkul gak berani melihat wajah suami ibu gitu teh geus panekat lah isukan nareangan deui lah maksudna neangan duit
praktek balik rajaban kayak ngobrol jeung salaki di imah tungkul tak jeung salakina hasil rajaban karak nilep hulu angkat ke salakina lulus deh 3 kali diangkat lulus salakina keluar gak kotawi di gua aja ulah campelak ka salaki Rasul wih di mana-mana lengoh teu hasil Siti Khadijah tetap menyambut dengan senyum cek Rasul kunaon anjeun senyum padahal kaula apal anjeun keur lapar teu aya katuangan leueteun di imah sementara kaula balik teu hasil Khadijah ngajawab Gusti abdi mah senyum ngarasa bunga pamaget nu paling dipikat cinta ku abdi sareng ku Allah ayeuna aya di payunan abdi tapi kan anjeun lapar wios Gusti abdi mah tos niat saum ari Gusti saum cak kaula ge saum atuh urang saum sasarengan ngajak puasa ngajak puasa langsung banyak waktu naik balik soalnya ya gitu ibu belah cerewet belah celangung salaki balik di mana-mana teh hasil duit boro-boro akhlak bagus bahasa acur salaki assalamualaikum dari jauh-jauh acak malah ngaguak ngelawang pantau curiga ingat curiga cek salaki Aisyah kunaon teu bubu kasurupan kadele namanya loyok pasti teu hasil deui wae geus kumaha nyai pan akak teh geus usaha mah ceuk kiai ge wajib usahana hasil jeung teu napasrakeun ka Allah nyai sabar atuh sabar atuh nyai berarti akak teh hasil nyata teh hasil ceuk pamajikan akak bisi lapar tuh di dapur aya goreng sabar digoreng geus eta soalnya kena ngadat ulah kitu sia ngomong kawalat ya nah kak sekalian cocolkan karena kawalat jadi lalap itu salaki makin naik darah cek salaki nah sayang naon sia terus kak orang pisah deh ayeuna mah bagus pisah ame aing teh capek nya tuh kak urang ke rumah tangga puluhan tahun kamajuan cek salaki na bari molotot atuh tadi sia ngomong hayang maju berenang naik nyiaran roda kemana-mana didorong ku aing kalau beliang lain gitu kak batur rumah tangga itu imahna tuh motorna tuh mobilna bahkan tadi ayah ibu-ibu keur ngaji rutinan ibu-ibu gigireun bongkok ibu-ibu kunaon emas kang na beheungna 6 kilo saya teh ngaji teh neuleuan emas astagfirullah ternyata kabel nu nyambung jadinya ta anu karobah-robah ieun teu kagerakeun ieu mah teu geus daripada lila tah eta heuh tadi bereskeun ayo iman jeung akidah yang ulah penting teh ngacok mana jadina balik di dieu rajaban tina peringatan urang boga PR lain mandiri urang ngungkul induk jeung bapa nu geus rumah tangga amanat anak-anak urang kudu diperhatikeun kaimananana wauhna anak urang ma'rifat ka Allah sareng ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu hikmah nu kadeuna nasib tina peringatan Isra Mi'raj aya kakuatan ilmu naon ilmu teknologi ilmu agama ilmu dari agama sakabeh ilmu bisa kabahas kakupas Isra Mi'raj kunaon
Nabi memeh diisrokeun dimi'rajkeun maka dicana ka sumur jam-jam dibelah dadana dibersihkeun manahna lain berarti hati Nabi kotor eta mah nu bersih leuwih dibersihkeun ngan aya hikmah isyarat jang umatna urang memeh mayun ka Allah kudu bersih hati heula da urang ge sok diondang ku Allah nu wajibna sapoe-sapoting 5 waktu lohor asar maghrib isya subuh memeh wudu teh bersihan heula hate pancek ulama cenah doa Abdul na doa teh dina salat sementara cek Imam Ghazali syarat hayang dijabah doa hayang dikabul doa lain masalah pakaian jeung tempat wungkul nu bersih tapi hate nu ngadoa kudu bersih Allah moal narima ka hambana kana doa-doa hambana kecuali tina hate-hate hambana anu bersih makana isyarat jang urang hate urang nu kudu bersih memeh salat memeh ngadua keur salat memeh wuduna urang bebersih heula hat makana mulai isukan marek wudu teh coba mawa golok belah ada bongkar oh sampah runtah dina hate ngejeblak baikkan barang pentak Allah hese diijab si orang dina hati aya penghalang runtah innallaha la yuqbalu du'a min qalbin ghafilin min qalbin ghafilin lahir Allah moal narima moal ngabulkeun doa hiji hambana lamun hatena masih kene kotor bejakeun atuh asep naon eta kotor hate dipikeun ayeuna hiji sombong sok nyelap dina hate bener sementara lamun sombong dibawa ke salat teu pantes naon rek disombongkeun di hadapan Allah keur salat kudu ngahirupan urang ge Allah bener makana ulah sok piceun loba jelema sombong ku ilmu bisa asa aing pangnyahoana ka batur nganggap enteng bener di papataan ku sahana papataan ku sahana pun sok taradek narima lah sia budak kamari sore nyahonaon punten ka punten ceu sadar masing-masing punya kekurangan sok sanajan bijil ti sahandapeun ai bener mah tarima leres si orang urang nu kudu dibersihan mah geuning rajabat teh ieu hate leres henteu sombong jalma ku harta aya badeuk ya Allah karak boga apaan sahiji geus mung nanya ka tatangga ngereneng diuk jeung tatangga nu miskin mending ngajauhan sen katempelan sangsara ulah gitu euy moal jadi jalma sugih lamun eueuh doa-doana fakir miskin bener teh kalau aku gak apa, sangis mung nanya, ngaliwat nanya-nanya aja. Atau tetangga ada jauhan, eta mobil 5 tahunan. Kadang tina belok, nah kiri di, eta rem ini jejeritan. Ulah sombong bisa bijil tina jabatan bisa, loba karak naik jabatan geus pohokan nu dihandap bener. Teu sadar manehanana bisa naik ka luhur teh dianter ku nu handap. Ek mimpin saha mah di luhur lamun teu ngadukung ka nu handap lamun teu dianterkeun ku nu handap sok rek mimpin saha rek mimpin cucumu geus di luhur teh inget ka nu dihandap bener teu makana sing sadar euy ketika geus naik ka luhur sing inget ka nu dihandap sabab nu dihandap mah jadi kadinya aing eta engkau salah tapi bener kalau mulai cicing di luhur kudu ingat kan nu dihandap sabab dihandap mah tapi dahulu nya atulah ngeres pikiranana gerak nu geus menang milih urang mah di luhur geus jojong diuk di kursi goyang mereka da sepapanjang-panjang tiap tahun ngedukan duit sidang gajina jutaan ngadenge BBM naik harga nararek teu ngapeun da gajina gede tapi ketika BBM naik ekonomi acak-acakan maaf rakyat nu dihandap anu ngarasakeun eungap bener bisa wae PSBB sok diayakeun di rumah saja manehna ngomong gampang di rumah saja da gajina gede unggal bulan ari aing nu eueuh nu ngagaji lamun di rumah saja ada pamajikan ngadahar naon bener teh yang penting orang bisa jaga-jaga ikhtiar mah kudu leres teh ya Allah lamun dijamin unggal poe kadaharanana kan teu dijamin sakalina menang sembako ge pan turun ka hanapna jadi saeutik ting ragagna di mana eta kitu 300 aya dia jadi 100 nu 200 ka mana loba juri ge ayeuna mah bagi duit ayeuna ya Allah ya Rabbana
Awas ulah sombong ku jabatan da sementara, bener? Bisa deh jo, jelema sombong ku kakasepan bisa. Asa ing pangganteng na mending mung akur jeung babaturan. Ceng dengekeun sia asa pakasepna sia ka Mekah jadi goreng sia. Di Mekah loba duluih kasep na pas Saudi jararang ku gararantang bodas masyaallah. Tengker umroh kamari. Teu pede aing leumpang. Atuh di hotel ke Masjidil Haram aing teu pede leumpang hareupeun Saudi jangkung aing pernah. Belah dia Mesir manjung aing pese. Belah dia Libanon bodas aing geuneuh. Atuh mundur bae aing ka Buritus. Sanu ganteng teh hareula da sia. Ani buri sorangan bae tungkul ya Allah. Nuhun sakege abdi geus bisa ka dieu deui. Ieu nikmat teu bisa dihitung ya Allah nuhun Gusti nuhun. Aing geus disyukuri mah diubaran hate. Turudul ti burieun rombongan Afrika Negro. Aing ngahiji di dinya. Jadi aing nu meunang. Yes. Dihibur. Ayo sia ek sombong ku kakasepan, rek sombong ku geulis neng dengekeun. Si asa panggelisna di dieu. Lamun nasib ka Mekah jadi goreng sia. Loba lebih cantik, lepas Turki bararodas mararancung, komo Libanon jangkung leutik, masya Allah bidadari, bening. Orang Libanon lamun nginum, masya Allah tuang tembus dia ti corona, kadeuleu cai jam-jam nyurulukna ka dieu teh, bening. Da aing keur leumpang teu eureun-eureun, jubur aing diciwitan ku pamajikan. Mata. Jubur aing diciwitan ku pamajikan mata. Nah, seneng indah nyuwitan bae. Molotot bae. Atuh aing peureum nu geulis katabrak bae. Pamajikan dan cemburu. Tuh, tabrak jubur otak. Di kabel itu aya sambungan ieu mah ya, anu konslet anu lepas. Lo. Harika. Lo. Darman orang mau sebut. Tangkai terika. Jeng. Volume kurangan geus main kabel menyangkut. Tuh kan tina kabel eta. Nu kana salon. Yang logor bangun teh. Guys, dari jalan banyak waktu yang keting-tinggi, masya Allah, setengah 12. Tah, gitu ibu. Jadi hikmah nuka dua, ayat penambahan kekuatan ilmu agama, sing makin kuat orang sadayana, amin. Mata kula rutinan minggonanana etan wajib orang. Sabab bahasan ilmu jang nyampurnakeun ibadah sapopoe aya dina minggonan, aya dina rutinan. Air rajaban buludan mah emang gebiarna mun dina obat mah vitaminna di dieu mah. Penyegarna. Sementara obat pokokna minggonan rutinan. Naon sababna pesertana eta kene. Wajah baru. Lamun dinu kieu rajaban buludan dah muncul wajah baru. Pan dinu kieu mah ti lokan jiga aya. Cicing tongan yang salah kisi aya teh gitu. Mudah-mudahan balik di dia kabuka hate mungkin ada yang berjamaah daek tolak ilmu amin. Anu katilu hikmahna naon tina peringatan Isra Mi'raj Nabi datang kekuatan ibadah. Pusatna kekuatan ibadah tina segala ibadah nyata salat anu 5 waktu. Sakjana jandra jeung puasa fardu sunat tinggalkeun haji umroh tiap tahun lamun salat ditinggalkeun anu 5 waktu maaf bakal diproses heula. Makana salat ieu pusatna. Pantas Nabi as-salat fil Islam di manjilatir ra'si fil badan. Kedudukan salat dina Islam ibarat sirah dina awak. Teu bisa dipisahkan. Ngaku Islam kudu salat, aya salat pagawean wajib umat Islam. Ngaku jelema kudu kumplit aya sirah, aya awak. Lamun ngaku Islam teu salat berarti boga awak, teu boga sirah. Naon ngaranna? Juri.
Ecek boga salaki telok salat berarti ngal penting dikegepan. Yuhan genah. Bapak boga pamajikan tanpa utur syara'ah mung salat. Biasa sok ninggalkeun salat sarua jeung ngeugepan. Salaki pamajikan kompak dua nana tilok salat berarti dua nana jurig di arah dua kan. Boga anak isbarale geus dewasa unggal poe di paraban tapi tilok salat sarua jeung miara. Eta masa imah-imah tilok salat nina akina incuna uwana mamang nabi melanceuk ka minantuna mitohana inguna bapana eta ngaranna keluarga besar. Lamun di dia aya nu kitu merekan panto imahna the big family of jurig. Ini keluarga besar jurig. Aya nu kasinggung kaya sabab kula yakin yen hadir kabeh jelema geraku jurig ngaji ngan lamun anu kasinggung berarti hampura jurig ulah ngambek ulah sabab urang mah jelema ngambek berarti sing kabuka hati orang menang hidayah amin sakitu bedal cekap mudah-mudahan manfaatna teka rasa naik 11:30 beres 11:12 hampura can ngadua tah lain aing teu sabar teh sia geuning eta aing mah nyaho jauh bisa ngadeukeut atuh engke ngadua heula itu diuk ya diuk 4 kita diuk ngadua heula sok aminan اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشافعنا وكريمنا ومولانا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين آمين يا الله يا رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمك ويوافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحصل مقاصدنا يا الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم هدانا الله وإياكم أجمعين والله الموفق إلى أقوال الطارق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.